Al-Hadi wal Arba'un. Ya hadis anu ka-opat puluh hiji. An Abi Muhammadin Abdillah bin Amr bin As. An Abi Muhammadin katampi hadis di Abi Muhammad Abdillah bin Amr bin ibn As. Nyatana Sayyidina Abdillah bin Amrin bin Umar bin As putrana Al-As Rodian kami kaido salawatnya Allah anhuma ka Abi Muhammad Abdillah bin Amrin bin As. Kala parantos ngadaus ia Abi Muhammad dawuhanna kala parantos ngadaus Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Nabi Rasul sallallahu alaihi wasallam dawuhan Rasul la yu'minu kahadukum la yu'minu teka asup beriman anu sampurna saha ahadukum salah saiji aranjeun teka asup beriman anu sampurna salah saiji aranjeun hatta yakuna hawahu sehingga kabuktosan hawa naeta jalma dorongan hawa nafsu naeta jalma tabaan mengikuti lima jitu kana perkara nu geus ngadatangkeun kaula bihi kana eta perkara teka asup beriman anu sampurna saur Nabi lamun hiji jalmi hawa nafsuna diri na eta jalma teu taat teu bakti teu nurut kana naon tos dilengkapkeun ku Kangjeng Nabi. Jadi teu mengikuti ajaran Kangjeng Nabi. Naon rupiah tos ditetepkeun ku Nabi teu diikuti ku eta jalma. Maka eta jalma teu asup beriman anu sampurna. Jadi keimanan anu sampurna teh lamun hiji jalmi patuh kana naon tos ditetepkeun ku Gusti Allah ngalangunan Rasulullah. Naon bae anu dihalalkeun nuhutkeun ajaran Kangjeng Rasul ikuti. Halal naon anu diharamkeun jauhi. Kitu we. Naon wae anu dihalalkeun ku Nabi ikuti, jalani, anu diwajibkeun ku Kangjeng Nabi geus dipatuhi. Naon anu diharamkeun ku Nabi jauhi. Lakukan sesuatu yang diperintah, tinggalkan sesuatu yang dilarang. Hanya itu. Setemen sebab iman jalma eta sampurna. Hadisun shahihun. Ieu hadis sahih rawainahu tos ngariwayatkeun kami kana eta hadis fi kitabil hujjati dina kitab al-hujjah bi isnadin sahihin. Namo hadis namo sanad anu sahih. Al hadisus sani wal arba'un. Ia hadis anu ka-42. An Anasin katampi ti Sayyidina Anas. Radhiya mugi dikaridho sallallahu Gusti Allah anhu ka Sayyidina Anas. Qala ngadawu Sayyidina Anas, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qaula nguping Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu ngadawu. Dawuhan Rasul qala Allah Ta'ala ngadawu Gusti Allah Ta'ala. Ini disebut hadis kursi. Hadis kursi teh hadis anu didhawuhkeun ku Kangjeng Nabi bari redaksi na eta hadis tersumber ti Gusti Allah. Tak cok Kangjeng Nabi dadawuh, dawuhan Nabi teh Allah ngadawuh. Allah ngadugikeun wahyu ka Kangjeng Nabi. Sebab hadis kursi. Dawuhan Allah kieu, yabna Adam. He anak Adam. He anak Adam. Anak Adam teh urang. Manusia keturunan Nabi Adam. Yabna Adam. He manusia. Innaka ma da'autani. Innaka saestuna anjeun ma da'autani. Lepati-pati ngundang anjeun ka kaula.
tepati-pati anjeun ngagero ka kaula siang kalawan wengi warojau tani sareng berharap anjeun ka kaula harap roja ngaharepkeun rupi-rupi rahmat atanapi ijabah ti Gusti Allah. Gopartu laka ala makana minka, gopartu maka nahampura kaula laka ka anjeun ala makana minka tina dosa anu tos midamel anjeun kana eta dosa ala makana minka wala balik sareng teu peduli kaula Gusti Allah itu kayak anak Adam naon anu disuhunkeun ku anjeun naon diharapkeun ku anjeun eta teh kaula lamun anjeun minta hampura ka kaula istighfar ka kaula maka kaula geus ngahampura ka anjeun kana perkara anu terjadi ka anjeun wala ubali sareng teu paduli bahwa Allah teh naon Goparo Allah tidak ini seueur asal jalmi kersa istighfar kau. Jadi itu aya istilah dosa moal dihampura ku Allah. Asal tobat istighfar kalau insya Allah diampun. Jadi pada dasarnya teu aya dosa anu moal dihampura. Jadi ngeta dina Al-Qur'an aya dawuhan Allah innallaha la yaghfiru ayyushraka. Allah moal ngahampura dosa jalma anu musyrik. Nya lamun musyrik wae teu eureun, teu tobat, teu insaf, setiap jalmi anu eureun tina dosa walaupun musyrik dihampura ku Allah. Sabab Allah Ghaffar anu seueur ngahampura. Teu aya dosa anu teu dihampura ku Allah namun eta jalmi tobat ka Allah ngaharepkeun ampunan ti Gusti Allah. Asal aya intikan baik. Allah tidak pernah membiarkan harapan seseorang ingin dimaafkan ku Gusti Allah. Sadayana ku Allah diampuni. Ayeuna naon betapa Rahman Rahimna Allah bahwa Allah teh dat arhamar rahimin. Jami-jami anu berdosa ka Gusti Allah. Yabna Adam, hei anak Adam, tahu Allah. Lau balagot, lamun nepi dulu buka, naon dulu buka dosa-dosa anjeun, ananas samai, halawan sat luhur langit, lamun jama anjeun boga dosa, saking lobana ngagunung nepi ka langit. Sumas tagpartani rasilukeun pangampura anjeun ka kaula gompar tulaka maka kaula ngahampura ka aya dosa Allah moal ngahampura ka dosa kana dosa makhluk anu nyuhunkeun pangampura kaula dihampur tak teu kenging putus asakeun ka batur ka maneh moal dihampura dosa maneh ku Allah teu kenging kitu kaleuwihan Rasul melebihi ketentuan Gusti Allah wae mah pencipta makhluk sudah mengikrarkan betapa ampunan Allah itu sangat terbuka, sangat luas. Allah teh wasi'ul maghfirah, sangat luas ampunan. Kita kenging memponis orang ada yang Bapak mau diampura dosana ge. Cara salat, cara puasa, saumur hidup ge para ibadah teu kudu disolatkeun. Pengen gitu pemilik makhluk itu Allah urang makhluk kadar kewajiban menghirup kanu mau sholatkeun sanajan mana tara sholat keur naon disolatkeun teh mana ge tara sholat pengen gitu urang terang ieu mah ibadah urang we menghirup kanu mau disingke marane aya jalma dibiarkeun tidak diurusi teu disolatkeun, teu dikafani, teu dimandian, teu dikuburkeun gara-gara kalakuanna kawas kitu. Padahal dia ikrar syahadat. Kamu tahu orang tersebut bersyahadat. Ya minimal dia beriman kepada Allah walaupun tidak beramal syahadat
syahadat manena ditampi ku Allah, mau kebawa iman bisa karena syahadat kan selesai. Jalma kafir sebelum meninggal dia sempat bersyahadat, walaupun belum sholat, belum puasa, belum zakat, belum berhaji. Baik, saya tapi husnul isuk-isuk jam 7 eta jalma lebat Islam. Nah jam 10 maut kancan nepi ke waktu lohor, dia belum sampai waktu sholat kan, dan nepi ka lohor, dan nepi ka asar, dia can pernah puasa Ramadan, tak pernah ibadah. Kumaha tahu hukum eta jalma? Kalau dia memang meninggal setelah mengucapkan ikrar kedua kalimat syahadat, maka jadilah dia husnul khotimah, bisa divonis lebat sudah sebagai mukmin walaupun belum melaksanakan kewajiban kepada Allah. Betak tong dingke syahadat, mereka maca syahadat teh jalmi nyieu upacara masuk Islam. Cek ajenganna teh ewe cenah lebat Islam teh waktu lohor, padahal dia sudah berikrar mau masuk Islam pagi-pagi. Secepatnya pas kami kulpai secepatnya itu kebaikan kan urang terang. Nah lohor teh jalma eta hirup kene atau mau kan waktu mata terang kita pengen berbuat baik, jangan ditunda diboge. Berbuat baik janganlah ditunda-tunda. Kalau bisa sekarang kenapa nanti? Ya, sampai misalnya nikah, harus 22 kali. Kalau kamu sudah punya kemampuan secara fisik, secara untuk mas kawin nafkah, ya cepat kamu. Cuma 25 tahun dulu sebelum mau, lebih baik kan? Kalau kamu sudah sekolah dan selesai pesantren, udah berapa kitab tamat, alhamdulillah, kawin diri. Kalau memang sudah layak untuk nikah secara negara, misalnya usia kamu sudah boleh, kenapa ditunda-tunda? Apalagi kalau sudah ada calonnya, sudah mau. Namun secara kenegaraan kamu belum memadai, apa boleh buntet, ya? Kamu tidak akan diberi surat-surat. Untuk apa surat-surat nikah itu? Untuk melegalisasi kalau nanti kamu punya anak. Kan ketika punya anak kan ada akta kelahiran. Akta kelahiran itu baru akan dibuat kalau kamu menyertakan surat nikah. Kalau kamu punya anak belum punya surat nikah, mau bisa nyen akta kelahiran, mau bisa kamu mendapatkan hak sebagai warga negara, mendapatkan bantuan naon di negara, mau bisa kan hak kamu mendapatkan bantuan dari negara. Sebagai naon bantuan dari negara? Beasiswa, PKH, menang keluarga itu menang buka surat nikah, ada usulkan kayak KTP, paspor, biasa ngadamel KTP, paspor mah bisa ibadah haji. Kamu misalnya mau beribadah haji suami istri, maka ditaruh salah satu surat nikah mana, KTP. Jangan lupa duit itu bisa kamu. Sebab ngadamel paspor teh kedah ayah bukti sebagai warga negara. Paspor mah KTP internasional, jadi kamu membawa paspor ke negara manapun pasti diterima. Ini paspornya membuat perjalanan untuk keluar negeri, semua keluar negeri mah pakai KTP, diurang berlaku seumur hidup. Kalau sudah tidak hidup berarti paek, ya tidak bisa. Ya udah, mereka Papua, mereka Kalimantan, mereka Sulawesi cukup bawa KTP. Oh ini betul ya, dari Bandung ya. Papua kan dengan Bandung sama-sama satu negara. Saudara kita di Papua, silahkan kunjungi di pedalaman. Harunya dulu orang kan pakai kalana, kalau baju kan itu teh ke Yango ya, kenangan. Mau wajib, saya kaos itu kenangan dari saya. Saudara-saudara di Papua,
Kayak saudara di pedalaman Kalimantan, saudara di pedalaman Sulawesi kan, wah obat urut tegang dua urut tau itu dimana urut urang di Baduy saya di Banten mereka masih ori dia masih menggunakan apa-apa bahan-bahan secara alami. Dia gak mau bersentuhan dengan teknologi yang berbumi mengolah-olahnya hasil menenun sendiri betul-betul mandiri, tidak bergantung kepada hasil teknologi dengan damel pakaian di tiga teman jahit pabrik itu ada mel tenun sendiri asli Baduy. Bukan hina, justru itulah kemandirian salah satu suku yang kekayaan budaya di Nusantara, selama kekayaan alam lalu dianugerahkan ku Allah ke bangsa Indonesia. Heseknya negara kawas Indonesia, China di Gunung Curcol, banyak air terjunnya, pemandangan, burung-burung satwa langka, ikan di laut sakitu lega, tapi apa ya si zaman baheula nenek moyang urang baheula ngalah laut lebih ka ayeuna padahal keneh urang mana nu skala parah betapa kayanya Indonesia, belum sumber alam emas perak di jero tanah minyak tanah obat anu urang mah kebeluan alakna arek beluan kalau beluan kan bisa orang mah ngedeteksi oh ini di bawah ada emas kali dan belum oh ini yang belum bisa mau udah ilmu teh pelaku ilmu ngalah berut bagaimana kamu sebagai anak bangsa bisa mengambil manfaat alam ini untuk kesejahteraan rakyat. Tinggi wilayah desa Cijeruk teh kayak tambang emas, tambang perak, tembaga. Di mana teh anu kamu? Oh ini emas di dalam. Hanya 20 meter pasti kamu dapat emas. Dan bisa mensejahterakan bangsa atau warga desa. Hebat. Cabak deui kan. Oh ini yang tanah. Buat kilang minyak. Oh itu bisa gitu. Ayah oke, oh ini yang dulu gitu. Kemampuan SDM, sumber daya manusia, sumber daya alam beda diurang dari empat. Bersyukur jadi bangsa Indonesia teh, ulah hayang batu ditumpangi, dikobok, dijajah. Ayeuna teh orang-orang batur teh sangat tidak senang namun orang Indonesia rukun damai karena banyak suku-suku berperbedaan-perbedaan di Indonesia termasuk agama sehingga mudah orang Indonesia melakukan cerai berai itu disudut isu agama, isu suku sini hina juga bakal perang Indonesia karena terkait terjebak dengan berita-berita isu-isu anu bakal memecah belah keutuhan bangsa kayak Filipina ciri gorengkeun antara anak bangsa sesama anak bangsa pas saya anak bangsa teh kawas marane maneh teh boga dulur adi lanjut inu maneh bapak maneh boga budak 10 tanu 10 teh kade sing sinergi sing bersatu sebab persatuan di antara saudara itu akan mengokohkan keabadian dan kebahagiaan. Namun 10 orang eta pasea sudah hancurlah keluarga itu termasuk ibu bapak nau karena terprovokasi gelut bisa perang saudara bahaya. Tetap jadilah para pembela pecinta negara semua di Indonesia berhak mendapatkan kebahagiaan. Yabna Adam hai anak Adam innaka lamun saestuna anjeun lau ataitani bi qurabil ardi qatoya
lamun anjeun ngadatangkeun ka kaula bi qurabil ardi khotoya kalawan sa dasar bumi khotoya kalepatan. Hei anak Adam, saur Gusti Allah, mun maneh boga dosa netika 7 lapis bumi kulobana sumalak hitani tuluy anjeun tepang ka kaula la tusriku bi sayan bari teu musyrik ka kaula ku hiji perkara la ataitu ka bi qurabiha magfiratan maka anjeun bakal mendapatkan bi qurabiha kalawan deuketna eta pirang-pirang kalepatan magfiratan ampunan. Naon dosa anjeun anu saking lobana sampai menembus dasar bumi cek paripaosna Allah bakal ngahampura. Kalau ngariwayatkeun kana eta hadis sahatul mudi Imam Tirmidzi wa qala sareng ngadawu Imam Tirmidzi hasanun shahih. Hadisun hasanun shahih, ieu hadis hasanun shahih. Di harapan kamu urang ieu kitab ngajelaskeun hadis Rasulullah bahwa umat Islam tidak boleh merasa putus asa dengan banyaknya dosa serta kelepatan ke Allah Subhanahu wa Ta'ala. Biarkan orang lain menilai urang sepertos kumaha, tapi urang tetap kedah agung mana yang ampunan Allah begitu luas. Asal urang punya kemauan beristighfar, bertaubat, meninggalkan dosa dan maksiat. Gantilah perbuatan maksiat itu dengan perbuatan taat. Wa atbi'is sayyi'atal hasan, ikuti kejelekan dengan kebaikan. Tambuha, kebaikan itu akan menghapus keburukan. Akan murah di Allah. Al-Fatihah.